Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengken hancagarapan. Ngalogat kitab Tijan Ad-Durori fi Syarhi Risalatil Bajuri bagian halaman 10. Qolal mu'alifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fitaraini amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amal kismusani sareng anapon ari bagian anu kadua. Wahwa sarang ari itu kismusani eta an-nabawiyatu pirang-pirang akidah nabawi. Payastamilu mangka ngurung itu sani alama kana perkara yajibu anu wajib itu umma lil anbiya'i ka pirang-pirang nabi. Wama jeung kana perkara yastahilu anu mustahil itu umma fi haqqihim di hakna anbiya. Wama jeung kana perkara yajuzu anu wenang itu umma alaihim ka itu anbiya. Faladhi mangka ari anu yajibu anu wajib ituladhi pihaki rusuli dihakna para rusul alaihim eta muga tetep kaitu rusul assolatu ari rahmat wassalamu sarang kasalametan eta asidaku sifat sidik wahua jeung ari itu sidik eta mutobaqatu khobarihim ngakuran beritana itu rusul lilwaki'i kana bukti'na walau bihasabi atiko dihim jeng sanajan eta kalawan ngitung tekadna itu rusul kama sepertikan perkara fiqaulihi anu tetep ma aya dina dawuhan kangjeng nabi sallallahu alaihi wasallam lafad kullu dhalika lam yakun kullu dhalika ari masing-masing tina kosor jeng nisian eta lam yakun henteu terjadi itu dhalik lama kola samang-samang sa ngadawu atawa ngucap saha dhulyaden hina salima dina waktuna maca salam kangjeng nabi sallallahu alaihi wasallam min rokataini tina dua rokaat minad duhri tina sholat lohor lafad akosorta as-sholaha amnasita akosorta naha ngosor gusti as-sholata kana sholat amnasita atanapi hilap gusti ya rasulullah ya rasulullah wariduhu jeung ari lalawanan sifat sidik eta al-kidbu sifat kidib ay ada mumutabaqati khobarihim tegesna henteu ngakuran khobarna atawa berita na itu rusul lil waqi'i kana buktina wa fiqul i'tiqadi naha anu ngakuran itu waqi kana tekad amla atawa henteu wa dalilu jeung ari dalilna ala dalika kana wujubu sidqi wajibna sidik ay wujubu sidqi tegesna wajibna sifat sidik lahum ka itu rusul alaihi meta muga tetep ka itu rusul assalatu ari rahmat wassalamu sareng kasalametan eta annahum saestuna itu rusul eta laulam yasduku lamun mah henteu bener itu para rusul lazima mangka misti naon kidbuhum bohongna itu rusul lianahu karena sanyana kalakuan lawasito ta eta henteu aya pelantara eta tetep baina sidqi antara bener wal kadzibi wal kidbi jeung bohong walau kadzabu jeung lamun teh mabohong itu rusul lakana tahtang tu bukti naon khabarullah subhanahu wa taala beritana Allah subhanahu wa taala bi annahum karena sanyana itu rusul sadiquna eta anu bener kadziban eta teh anu bohong berita cek Allah teh bahwa rasul teh balener nah, berarti berita ti Allah anu eta bohong berarti wal muradu jeung ari anu dimaksud eta khabaruhu ta'ala khabarna Allah ta'ala al hukmi anu bangsa hukum wahwa jeung ari itu hukum eta al mu'jizatu mu'jizat wahwa sareng ari itu khabar eta fa'alullahi ta'ala padamelan Allah ta'ala lian Allah ta'ala karena sanyana ari Allah ta'ala eta sodako geus ngabenerkeun Allahum kaitu rusul bil mu'jizati kalawan pirang-pirang mu'jizat fainahu dasanyana kusti Allah ta'ala mahaluhur Allah eta lam yajri tengah berjalankan Allah adatahu kana adatna Allah min awali dunia timimiti dunia ilal ana nepi ka ayeuna bitamkinil kadib kana ngongangkeun anu bohong minal mu'jizati tina mu'jizat bal ajro balik tangga berjalankan Allah adatahu kana kabiasaan Allah biwuku iha kana tumiba na itu mu'jizat minas sodiki ti anu bener dunal kadibi hente ti anu bohong
Wa idza khayyala jeung di mana-mana nyipta-nyipta itu si kadi bisihrin kalawan sihir au nahwihi atawa bangsana itu sihir adharo maka ngadohirkeun itu kadib fadihatahu kana ka wirangna itu si kadib ankur bidzalika tina deukeutna itu takhayul wa ma'lumun jeung anu dikanyahokeun naon antasdiqol kadib kana antasdiqo kana yen ngabenerkeun anjeun al-kadiba kana bohong eta teh kizbun bohong jadi ngabenerkeun kana bohong eta teh bohong bener wahua sareng ari itu kadib eta au wahua sareng ari itu kadib ay kaunu khabarihi ta'ala tegasna kabuktianna Allah ta'ala kadiban eta nu bohong muhalun eta teh anu mustahil liana khabarohu ta'ala karna sanyana ari berita na Allah ta'ala eta ala wifqi ilmihi netepan kana ngakuran ilmu na Allah wa khabaruhu jeung ari berita na Allah alladzi anu ala wifqil ilmi nu netepan kana ngakuran sifat ilmu layakunu eta henteu bukti itu khabar eta illa haqqan kajabanu bener wa idza sahala jeung di mana-mana mustahil naon kidbuhu bohongna Allah taala mahalhur Allah sabata mangka tumetep naon sidukuhu benerna itu Allah wa idza sabata jeung di mana-mana tumetep naon sidukuhu benerna Allah soha mangka sah naon tasdikuhu ngabenerkeunana Allah li rusuli ka pirang-pirang rasul wa idza soha jeung di mana-mana sah naon dalika itu soha tasdikuhu sabata mangka tumetep naon sidukuhum benerna itu rusul wahwa jeung ari itu sidku eta al-matlub anu disupri wa yajibu sareng wajib pihakihim dihakna itu rusul alaihim eta muga tetep ka itu rusul as-salatu ari rahmat wassalamu sareng kasalametan naon al-amanatu sifat amanah wa hiya sareng ari itu sifat amanah eta hifdzul dzawahirihim ngaraksa pirang-pirang zahirna itu rusul wa bawatinihim jeung batina itu rusul minat talabusi tina tumandang bimanhi anhu dina anu dilarang atawa dina anu dicegah walau nahya karohatin jeung sanajan eta nahi karohah atawa nahi makruh au khilafal aula atawa anu khilaful aula nyulayaan kana kautamaan bahum mangka ari itu rusul eta ma'sumuna anu diraksa kabeh an jami'il ma'asi tina sakabehna pirang-pirang maksiat al-muta'allaqati anu dicantilkeun bi dhahiril badani kana dhahirna badan kazina sapertikeun zina wa syurbil khamri jeung nginum arak wal kadhibi jeung ngabohong wa ghairi dzalika jeung salianti itu nu kabeh min manhiyatil dhahir nyatana tina pirang-pirang anu dilarang anu dhahir wa ma'sumuna jeung anu diraksa itu rusul kabeh an jami'il ma'asi tina sakabehna pirang-pirang maksiat al-muta'allaqati anu dicantelkeun bil batini kana anu batin minal hasadi nyatana tina hasud wa kibri jeung takabur wa riya'i jeung riya wa ghairi dalika jeung salianti itu nu kabeh min manhiyatil batin nyatana tina pirang-pirang anu dilarang anu batin wal muradu jeung ari anu dimaksud eta al-manhi anhu anu dilarang atau anu dicegah walau suratan jeung sanajan eta kalawan gambaran atawa hiji gambaran payasmulu mangka ngurung itu manhi anhu teh makana perkara qabla nubuwati anu tetep ma dina samemeh kanabian wa ma jeung kana perkara fi halati sighori dina tingkah leutik wala yaqu jeung teu tumiba minhum ti itu rusul naun makruhun anu dimakruhkeun wala khilaful aula jeung teu anu nyulayaan kana kautamaan bal wala mubah balikta jeung teu anu mubah ala wajhi kauni dzalika netepan kana jalan kabuktianna itu mubah makruhan eta anu dimakruhkeun au khilafal aula atawa nu khilafal aula nu nyulayaan kana kautamaan au mubahan atawa anu dimeunangkeun wa idza waqa'a jeung di mana-mana tumiba naun suratu dzalika gambaranana itu mubah minhum ti itu rusul bahwa mangkari itu dzalik eta li tasyri karena pikeun ngagelarkeun hukum tasyri pikeun ngagelarkeun hukum atawa pikeun nyariatkeun payasiru mangka jadi itu mubah teh wajiban eta nu wajib au mantuban atawa anu disunatkeun pihakihim dihakna itu rusul fa'aluhu mangka ari pirang-pirang pada malanana itu rusul alaihi musallatu wasalam dairatun eta teh anu muter bainal wajib antara wajib wal mandub jeung anu disunatkeun
bal fi auliyai balikta di pirang-pirang wali alladina tegesna jalma-jalma hum anu ari itu ladina eta atba'uhum anu nuturkeun ka itu rusul man tegesna jalma yusolli anu nepi itu uman ila maqamin kana maqam tasiri ila maqamin kana hiji ila maqamin kana maqam tasirinya menya tasiru anu jadi eta tetep hidina itu maqam teh naon harokatuhu usikna itu uman wasakana tuhu jeung cicingna itu uman ta'atun eta pirang-pirang anu ta'at bin niyati ku pirang-pirang niat jadi cicingna usikna kalawan make niat anu alus jadi naon jadi ta'at wadiduha jeung ari lalawananana itu amanah eta al-khiyanatu khianat wa dalilu ala dalika wallahu a'lamu bissawab wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.